ibadah. Nah di waktos aya ajengan punten Bu ieu mah. Da aya sami ajengan oge istina teh bawel cerewet istina teh. Nah di waktos eta ajengan teh isi cerewet teh tara dilawanan antepkeun we. Meureun keuheul istina teh. Herios anjeunna teh. Kang atuh Kang hiji waktu mah atuh lawanan abdi teh pasea teh hayang pasea teh. Coba teh hayang pasea teh. Nah abdi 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 teh cerewet teh hungkul. Sia atuh lawanan pasea teh. Sakitu teh kumaha ngawalaran anjeunna teh. Walaran teh eta teh ladang amal gampang. Panggampang-gampangna amal naon? Tinggal sabar. Ninggal istri anu cerewet jempe pahala. Tapi lamun istrina soleh kumaha? Kudu masihan emas anu reunceum, kudu ngajak ameng shopping, kudu ngajak eta teh pahala langkung agung eta teh. Jadi lamun teh mah ayeuna ibu gaduh caroge anu naon kirang sae kitu nya, ah tinggal ieu tinggal sabar nampi kitu. Eta teh tangtos sapertos itu. Katangtosan ti Gusti Allah. Sapertos kacarioskeun dina hiji waktos dina kitab Uqudul Lujen sebatkeun dina Uqudul Lujen teh aya hiji jam, hiji santri. Hiji santri teh kapungkur tak can nikah nuju masantren teh. Ras ajengan cing barudak di mana anjeun geus karawin teh wayahna silih anjangan nya anjeun teh santri nu duaan eta teh nikah we. Nu hiji mah geus nikah, nu hiji teh acan nikah. Nya dina hiji waktos nikah. Tah nalika nikah disumpingan ku rencangan sapasantren teh ya. Kapungkur zaman kapungkur teh nya. Ya zaman sateuacan nya para tabiin panginten ieu carios teh. Terus nalika kasumpingan ternyata rerencangan tos nikah nuju teu aya. Nuju teu aya ka mana? Nuju ngala suluh dari orang gunung. Disampakeun ku istrina anu kirang sae kitu nya. Ku dawud hangseur istrina teh. Nya teu sopan teu masihan budi anu sae eta istrina teh. Nah akhirna mah ah uih we anjeunna santri eta teh rencanganna teh. Dipen di jalan pepenak sareng rencanganana anu ngala suluh teh. Ternyata rencanganna teh nyanak suluh saseueur kitu eta suluh teh dicacandakna teh lain ku anjeunna tapi ku maung kitu. Itu carios dina kitab Uqudul Lujen. Weh weh harita teh duka sabaraha tahun 2 tahun 3 tahun kemudian sumping deui. Nah, nyumping silaturahmi ternyata ayeuna mah nu mukakeun pantona teh someah istri soleh gitu. Sami teu aya carogena teh nu jadi leuweung ngan anjeunna mah tos katinggal ieu isina soleh soleah isina teh. Wih we anjeunna teh di pertengahan jalan penak deui, penak deui di jalan keneh teh di bumina. Ternyata ayeuna nyanak suluh keneh. Ari nu kamari mah dicandakna teh ku naon ku maung, ayeuna mah dicandak ku nyalira. Aneh, kang mana maung puputan salira teh. Ternyata ayeuna mah geus teu tunuk cenah maung teh. Nah ka mana cenah geus eueuh mawatan kitu bahasa teh nya. Naon margina cenah baheula kami ku kasabaran ku Gusti Allah dipasihan istri anu awon ku Allah teh dipasihan kurnia hebat pasihan maunah ku Allah teh bisa nunukeun maung maung gitu. Tapi ayeuna cenah kami istri kami soleh soleha eta maung teh geus tunuk ka ini cenah teh kitu janten aya kalangkungan jalmi anu soleh teh anu awon jeung nu sae teh geuningan ku sabar ku kantun kasabaran teh ningkatkeun darajat.